ke mana? Amang, Neng. Ngiring atuh. Yuk. Manis yang manis, yo, yang manis, yang manis, yang manis, yang manis. Yang manis, yang manis, yang manis, yang manis, yo. Yang manis. Yo. Ser naon, Neng? Tolong aing nu nanya. Mang, pan ini nanya mah. Oh, teka deuleu poek. Aduh. Enak, Neng. Jajanan. Hah? Ayo, gampang jadi bayar. Dah. Mana wadahna, Kang? Yo. Aduh, pusing, Neng. Kunaon, A? Ente, Neng. Ayo sok terus. Nya muhun, A. Nyandak tarigu bade jeung masak. Aing mah teh yakin kasih eta hutang numpuk ka aing. Bade nyandak rokok jeung Bapak. Mak, Kek. Ya tadi ya, Neng. Iya kan dia. Iya, Nak. Oh, iya na Neng ya. Ini sekarang minumnya. Heeh. Jadi ya kadek Mang. ala. Kadek ya. Ngelel. Anjir. Tukang warung. Leta aing pakai layar sentuh. Kan repotna ya. Muhun, Mang. Di antara repotan heula nya. Heuh, sok. 20.000. 50. 200 ribuan. Aduh Gusti, aing mer pakai naon ieu? Iya, Neng. Nya. A, bayarnya. Muhun, Neng. Muhun, Neng. Kadi bayar, Neng kapayun bae. Nya atuh. Ya, kena nyusul nya. Nya. Yuk. Wah, dia bayar dia. Kebaya asup kena kaspor. Teu hayang itu dia tina buku geus nyocok hutang sia bae. Isi dengan kabaya we. Isukanya sebelum Boga makai sih dia kawan ngahutang bae di warung aing. Kabur dia lah kada itu. Siap. Nganu nangkupkeun warung aing bae. Geus gede init lah. Init. Bebas. Haha, ini lagi cewek. Bel amat. Neng, Hayu, A, bawa motorna. aduh, antah mau motor. Aduh. Oh, Neng. Mana aing teu bisa motor. Mayu. Ayo, Neng, kita naik. Gampang motor ieu. Hayu. Hayu, A. Ayo. Pan A digoes. Pan Neng, ama teu bisa mau motor. Gede laga. Dan ngomong ti tadi. Hayu geus turun. Ayo, tah. Ayo. Isin beeng bagong. Hih, balagu. Buk mah doang sayang dudut. Ay motor teu bisa. Aduh. Isin merah. Nanti yang ngajeruk di panas. Goreng enteskeun. Pan sia kasar amat enak ka aing. Yang ngisinkeun aing. Aing izinkeun naon? Mau motor ge awewe. Kitu galak kasar-kasar sia mah ka aing. Bodoh. Geus lah aing mah neuk balik. Pan aing mau diajak. Ai daek sia nuturkeun. Pan sing ngelelan ka aing. Bawa kasurupan setan belut sia mah. Sabodo ting sia.
Aduh gitu geneng ulah gancang-gancang lempang nak. Geus tangguhan bae di luar. Pernah nggak nginum? Kayak kuaing dicokotkeun. Oh gitu. Aing mere nginum kana naon nya? Piraku kana gelas? Nyah amat gelas aing. Boy, iya nu pantes mah. Iya, cocok jeung jelema boke mah. Yuh, cina si haus jeung minum. Asya aku kabina-bina teh mere nginum aing kana ember. Aku naga aing kebo nginum na ember teh ya. Haruh. Delaga sia jelema boke oge. Ya iya nu pantes mah. Hanes lah aing, daripada aing teu nginum. Pan sia mah imah kulinyar. Pan urut aing kok kobok. Atuh pantesan kot kulinyar kieu. Eta nu pantes mah jeung sia. Berkah urut parawan mah. Ih, tolol. Aida sia nuturkeun. Sia nuturkeun. Ileungeun kieu amat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, sekarang kita lagi nungguin mau syuting cowok belagunya karena kerpeting terus beres anu episode kahiji pan pek amat kita tuh bagus ya. Nah, kuari orang ya keur ningguan pemain sekaligus kameramen GRD TV. Tah nama orang artisna Neng Erna. Orang berbincang-bincang heula jeung Neng Erna. Oke? Nah. Assalamualaikum Mbak Erna. Assalamualaikum Teteh. Waalaikumsalam. Damang Teteh. Alhamdulillah damang. Nah, gimana ini Teteh untuk persiapan syuting cowok belagu? Persiapannya yang pastinya mental udah siap. Udah siap. Oke, bagus ya. Itu yang modal pertama itu mental memang. Terima kasih buat kalian yang sudah komen, karena komen kalian itu penting. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Ya. Karena itu penting banget. Jadi mohon bantuannya. Karena syuting itu nggak mudah loh. Sip. Ke situ lang. Yes.